ya. Di Bandung mah di daerah Jalan Braga juga ternyata masih ada loh tukang warung soto yang harganya teh mulai dari 18 ribuan aja, terus sate-sateannya juga cuma 9 ribuan dah. Wah, makin banyak aja tuh tempat kulineran enak dan ngeunah di Bandung mah. Berikut murah, harga satenya juga mulai dari 5 ribuan aja. Tapi si kami mah meni penasaran sama lumpia asapnya cenah, lumpia di isiannya teh daging bebek asap kayak gitu. Pas dimakan teh, wah, si isiannya teh bener-bener full banget, terus si lumpia teh bener-bener kenekes pisan. Tapi dah si Ema penasaran sama si soto mie nya yang harganya cuma 18 ribuan tapi udah banyak gini dapatnya juga. Jangan lupa sebelum makan dipakein juga sate-sateannya sama lumpianya biar tambah mantap atuh ya. Pas dimakan teh, wah, si sotonya teh bener-bener gurih pisan, terus ada daging bebek asapnya, jadi bener-bener nambah gurih gitu. Apalagi kalau dipakein sambelnya yang banyak kayak gini, wah, jadi bener-bener tambah mantap, bener-bener comforting ini mah. Sate-sateannya juga bener-bener gurih, mantap, ngeunah, terus hipu deh ya, bener-bener bumbuna medok pisan gitu nya. Jelia singa tuh, waduh ha, ieu teh mani ngeunah pisan. Udah makan mah mending langsung aja disebor dengan air mineral biar si kami tambah sehat dan tambah segar atuh ya. Sok atuh ah, segera didatengin. Nama tepatnya teh Warung Soto Mie Asap Kang Asep yang lokasinya teh ada di Jalan Sumatera, Kota Bandung.